Sok, sok. Sok ada. Hah? Amunnya. Lagi beg. Masuk. Babon boy, babon. Amis. Tuh. Dirinya. Tadinya teh mau nana. Babon boy. Ieu jujur tempo. Itu ke tengah deui we. Anjing tuh urna mendek-dek boy. Joranya melengkung boy. Mana ikangnya. Babon boy. Sok terus kasih terus. Logorting. Hop geus. Guys. Oke boy, babon mang mul boy. Sok geus sok saleusna. Awas, kena kali gue geus nepo cai mah. Awas, terepet di ke tengah. Aduh boy, babon boy. Oh, sabeunang mah. Babon boy, turnya menggedek-dek boy. Ya boy. Mendek-dek boy. Cakedek jok boy. Tenang heula. Tenang lah boy. Ini sudah 1 menit setengah boy. Ikangnya belum kelihatan boy. Mana boy? Ikangnya. Aish, ya. Segede ditis sudah gelang leungeun lah lauknya mah. Alah. Bucat bisul. Moal? Kada sok ah itu kana naon? Pisan. Itu nalikeun naon? Naon eta mah caping euy? Caping mi. Oh, okay. Masih aing euy. Boy. Wassalamualaikum boy.